wajib deui ditekadkeun ku mukminin yen di surga Allah katingali ku panon. Kade ulah boga pikiran katingali ku panon ieu. Da panon ieu mah pan geus kasabet ku ayat yaumatubaddalul ardu ghairal ardi. Kiamat teh ketika bumi ieu teh diganti ku bumi sejen. Bumi alam dunia jeung bumi akhirat diganti. Bumi ieu mah habaan mansuro. Jadi debu katebak angin eueuh ieu teh. Matang disebutkeun ti masrik nepi ka magrib teh cenah lamun ngagorolongkeun bola teh moal aya eureun atuh panilap rata moal tapi hati ku rata-ratana lain rata jiga lapang atau jiga kieu nya marmer kieu rata teh eueuh pang rata-ratana rata mah eueuh rata teh aya ieu mah da jadi ayar nyulna nya ngagorolongkeun bola teh mah da moal tapi da rata mah teu bakal jadi jauh ana eueuh dunia teh habaan mansuro. Yaumatubadal ardu badalu ardu gerang arti kiamat teh diganti bumi itu ke bumi sejen mantap di sorga ningali yang di sorga ningak katingali ku panon Allah teh panon itu lipun iya iya mengisti awal mengisti ganti muncalina panon basiroh atau panon siri mengenai meningali kagusya Allah Ta'ala teh panon akhirat lain panon iya jisim lagi jisim itu lagi badag kia atau lamun badag kia madinan raka mual awet mual kuat atau sekali dideketkeun ya karena sin neraka geus angusnya naon siksa heunana mangkaring ponisna 10 tahun bea katanya sekali eta ge mantak di akhirat mah anu di sorga kuat anu di neraka ge kuatnya di akhirat mah jadi alamna alam anu kuat disiksa kuat narima karena ganjaran hanya ngarima karena ganjaran itu warung-warung teu bosan-bosan karena haran oge nya segala bidang teh teu aya kaya bosan atau lain surga aya bosan mah nya make aya jenuh ah ieu mah kamari ieu deui bosan atuh teu aya di surga mah teu bosan gitu nya adanya katingali ku panon teh panon akhirat Allah Subhanahu wa taala teh wajah-wajah di surga gelumbira ningali kadat Allah di alam surga aya nama disebut musyahadah teh gitu nya sangat-sangat misteri sangat-sangat rahasia teh anu bisa nerangkeun ningali kadat Allah teh kumaha teh bisa nerangkeun bujung-bujung kadat Allah kasifat Allah ge susah ningali kasifat Allah ku basir ku mata hati naon anu katingali teh kudrat jeung irodat kudrat irodat teh naon nah cahaya nah kumaha gitu nya itu kan susah hanya ku penerangan unggul urang bisa ningali teh maka penerangan hiji penerangan bisa jadi pendengarna aya 10-20 ayat tawana ayat ratusan jama masing-masing ngabogaan naon kitu ketentuan cik kuring mah ningali merokobat kieu cik si be merokobat kieu cik si ce merokobat kieu gitu nya padahal penerangana hiji manehna tingali Gusti Allah ku mata ati naonana sifatna kudratna iradatna terus dihanapna heula tingali afal Allah ku panon kepala panguluk netina afal badagna jadi matina apal tingali nur apal Allah kuasa tuna di kurasana ningali batur anu ku Allah Ta'ala dikersakan pada melan Allah teh cahaya apal teh katingali ku hasatuna di samemeh tangan bergerak teh ayat cahaya jorelat dituturkan ku panangan samemeh kaki bergerak teh ayat cahaya nu katingal dituturkan ku kaki dan lain temisaki itu nyakit katamu ngerasa anana asa nuturkan padahal mah terpisah iya nya nur apal jeng tangguluk na apal teh terpisah iya teta dipanggihkan ku batur anu getoria dohna getemu jahdana pikeun supaya nambah semangatnya nambah keyakinan tapi kan ditemung ke nur apal teh nya tapi kata mungkin kalau tinggal ku hasil tadi penerangan hiji mungkin okay, kenyataan masing-masing mah jadi beda-beda gitu. Bisa jadi beda-beda lah. Susah ngobrol kena tuh nak nyeritakan perkara anu teka tingali teka saksi gitu ya. Jadi sesuai jeung naon anu dicarioskeun dina keterangan-keterangan urang masing-masing ngebogaan kesimpulan mantap di sorga tanya masing-masing ningali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala engke mah upanon kepala asa kupanon ieu nya rarasaan teh hatina untuk kubasiro kunaon kema asa kupanon kepala mun di dunya lain panon nu ieu tapi kitunya di hadis Bukhari tos diterangkeun jaga bakal ningali Allah kupanon tetap Allah sifatna mukhalafah tapi panon dibuka karena dibuka hijab ku Gusti Allah Taala
ya teu aya hijabnya di akhirat mah. Di alam surga mah teu aya hijab makhluk anu ngahalangan antar urang ningali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tinggal ge nunggu kesempatan di surga mah. Kesempatan seperti naon anu dilakukeun ku urang di dunia teh tadi. Nah urang per jam, nah urang per minggu, urang per hari ningali ka Gusti Allah di dunia teh, tah nunggu kesempatan, nunggu giliran saminggu datang deui kitu nya. Saminggu nepi deui kana waktuna ngan disebutna mawatinul katsib ngaranna teh tempat khusus kesempatan khusus ningali ka Gusti Allah taala. Mungkinul wujud Gusti Allah ngangkat para rasul. Ari hukum ngangkat rasul eta mungkin. Hukum syara ngawajibkeun kudu iman kana yen rasul teh diangkat sebagai rasul ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Khusus ka Nabi Muhammad panungtungan kudu tasdik nyata kubul jeung idian. Urang kudu narima kana kerasulan kanjeng Nabi Muhammad, kana kanabian kanjeng Nabi Muhammad, karasul Nabi Muhammad idian ngenyangnya. Ulah sekadarna urang nguping tinu sanes aya Nabi Muhammad nabi terakhir, tapi urang kudu kitu sakurang-kurangna mendalami Nabi Muhammad Rasul Allah teh nu kumaha jeung saperti kumaha sifat-sifatna. Minimal sifat rasul anu opat kurang diyakinkeun gitu ya, terap eta di rasul. Rasul eta sidik, rasul eta amanah, rasul eta jadi tabligh, rasul eta patonah. Urang kudu apal dalil aklina, dalil naklina, dalil aklina rasul ayeuna sidikinnya urang kudu apal sesuai jeung naon anu dipelajari ku urang ilmu tauhid am. Dalil akli ijmalina sifat sidikna para rasul lauhonu bipali muharramin au bipali muharramin au makruhin lakunna makmurina mimis lidalik walayasihu anu maru bipali muharramin au makruhin. Lamun para rasul bohong kumidamal anu diharam kena anu lamun para rasul bohong maka dawuh Gusti Allah taala bohong gitu nya. Lau kadabu lakana khabarullahi taala kadiban. Lamun rasul ayeuna bohong maka tangtu dawuh Allah bohong. Ai dawuh Allah bohong eta mustahil. Dalil naklina wasadaqal mursalun. Kami kudu apalnya orang teh dalil akli sifat sidik, dalil nakli sifat amanah, dalil nakli sifat patona, dalil nakli sifat tabligna kudu apal hiji-hijina. Itu usaha orang pikeun ngejar kana nasdekeun kobul jeung idian narima kana karasulan kanjeng Nabi Muhammad, idian nenya-nenya kana karasulanana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kalituna diperdalam bahwa kanjeng Nabi eta hakikatul wujudiyahna eta jadi hikmah keur seluruh alam khususna tina bibit kejadian alam. Lamun teu aya nurna Muhammad kanjeng Nabi Muhammad kabeh alam ieu moal aya. Di mana eta kepenakna ku urang tina hadis kunci pan laulaka laulaka lamma khalaqtul aflak. Lamun teh mah ayeuna kami teu nakdirkeun ka Anjeun Nur Muhammad, kami moal ngajadikeun seluruh makhluk. Tah seluruh makhluk termasuk urang tidinya tah bibitna tina nurna kanjeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kurang gali kitu nya supaya lebih nyata, lebih yakin urang kana kanabian jeung karasulana kanjeun Nabi Muhammad. Tapi karasul-rasul anu sejenya nabi-nabi nu lain, da urang lain umatna mahi kumaripat teu kudu nasdekeun. Payaknya hoe bahwa nabi anu sebagai nabi, sebagai rasul eta mah nabi tapi lain derajat rasul. Nabi anu wajib dikanyahokeun eta mah maripat teu kudu tasdik, teu kudu jeung idian, teu kudu nampi urang ayeuna kana ajaranana Nabi Isa, ajaran Nabi Musa, teu kudu kitu urang, teu kudu nasdekeun jeung kubul kana karusulan jeung kanabianna nabi-nabi anu sanes. Mungkinul wujud ningkatkeun kamuliaan makhluk. Jadi makhluk, tingkatan makhluk eta anu mulia aya anu hina. Pangmulyana makhluk anu diciptakeun ku Gusti Allah taala Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajib deui ditekadkeun ku mukminin ulul azmi kaduana kaunggulan. Anu ulul azmi ti kanjeng Nabi kahiji masuk ka ulul azmi eta tahapan kamulyana Allah taala nomor 2. Ulul azmi
Terus ba'da Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tuluy Nabi Musa, tuluy Nabi Isa, ulah maham-maham kalimatna Nabi Nuh ulul azmi anu muncak sobarna derita lami. Sabadana ulul azmi tidinya terus rasul-rasul sanes. Disambung deui ku nabi-nabi anu sanes. Teras para pamimpinna malaikat. Jadi bawahnya Nabi Muhammad ulul azmi rasul sanes nembe komandan malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Nah, kan dinyata disusul ku aulia, saos para komandan malaikat aulia, para wali-wali Allah. Salajengna malaikat anu umum, tuluy ditungtungan ku manusia-manusia anu umum. Itu tahapan kamuliaan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Wajib ditekankeun ku mukminin yen Muhammad nabi anu panungtungan. Jeng syariatna mual aya anu sejen mual anu nyalin deui. Najan Nabi Isa lungsur akhir zaman, barang lungsur nyandak Quran, nyanak hadis Nabi, lungsurna teh mual nyanak Taurat engke teh. Malah cek sapalihna mah Nabi Isa begitu lungsur ke alam mulki deui langsung ngaos di makomna Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyandak anjeunna nyanak perjalanan syariatna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal nyanak syariat kitab Taurat gitu, tapi nyanak syariatna syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga sareng mumkinul wujud ningali ka Gusti Allah di surga. Wajib deui ditekadkeun ku mukminin yen di surga Allah katingal ku panon wajah-wajah ahli surga galumbira ningali ka dat Allah di alam surga. Dina hadis Bukhari tos diterangkan jaga bakal ningal ka Allah kupanon tetap Allah sifatna temu kholapah tapi panon dibuka hijabku Allah ari hukum ngangkat rasul eta mungkin hukum sara ngawajibkan kudu iman khusus kana Nabi Muhammad panungtungan kudu tasdik nyata kabul jeung itian tapi karo rasul Allah nu sejen mahikuma ripate kudu nasdeken pangmulyana makhluk anu diciptakan Nabi Muhammad Rasul Allah pilihan wajib deui ditekadkan ku mukminin ulul azmi kaduana kaunggulan bada Nabi Muhammad Nabi Ibrahim tuluy Musa tuluy Isa ulaham ham kalimana Nabi Nuh ulul azmi anu muncak sobarna derita lami sabadana
ulul azmi rasul sanes disambungku nabi-nabi anusanes teras para pamimpinna malaikat disusulku aulia hantelepat salajengna malaikat anu umum dituntungan ku manusia anu umum wajib deui ditekankan ku mukminin yen Muhammad nabi anu panungtungan jeung syariat namo al-ayanu nyalin najan nabi Isa lungsur akhir zaman barang lungsur nyandak Quran jeung hadisna cek sapali ngaos di makom nabi na yang tadi anu kirang-kirang tah diatan di tambihan jadi na jajaran kaduan awal ningali ka dat Allah ka tambihan ka dat Allah tos jajaran katilu dina hadis Bukhari tos diterangkan make tos kaya dinyana kalangkung ya jajaran kadua wajah-wajah di surga galumbira ningali ka dat Allah kanat teu kasalahan dina hadis Bukhari tos nah tos diterangkeun teras dina halaman 68 jajaran kadua khusus ka Nabi Muhammad panungtungan Muhammadna teh kasalahna dinya khusus ka Nabi Muhammad panungtungan terus kehendak namanya tadi sakit mengatur mudah-mudahan manfaatna mudah-mudahan orang sadaya termasuk hamba-hamba Allah anu mutabah ka Rasulullah SAW di dunia tiasa mutabah di hadrat kaing syafaat mantenna amin ya rabbal alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.